Bertemu kembali dengan saya Cepot alias Cesar dia. Akang, si goyang ngobrol. Kang, mana beda ti sasari dangdanan ganteng gitu oh, siapa? Aduh, beda pan aya dari pun kabogo aing. Aduh, itu kacamata aing kabogo dewek. Ah, siapa? Gila. Naraga naon akang ieu teh? Menang undangan akang teh? Heeh, undang-undangan euy. Di Panaratas ya, Kang? Dina Panaratas teh tadina mah dewek dek ka Sukabumi tadina teh. Oh, gitu. Ngan dipikir-pikir dek naon ka Sukabumi ge acara. Mending ka dieu aing teh. Oh, bener Kang. Mending di dieu nya Kang nya. Heeh, mending aya-aya di dieu deui. Oh, jeung engke meureun aya nu ngongkosan teh Kang. Aya atuh piraku pan ieu teh. Ku jasana Bapak Dose Hudaya. Eta teh? Nya. Oh, tuh geuningan. Anu siasatna guru seniman kabehanana tata Sunda oh. Allah, kawuwu ieu teh gawe bareng sareng Bapak Kapolda Jabar, Bapak Irjen Polisi Muhammad Iriawan. Weh, Kapolda. Bapak Wakapolda. Aduh. Bapak Brigjen Pol Taufik. Uish, si ganteng kuplit. Heeh, aya kitu. Palingan dangdana akang meuni keren. Wah, aduh dewek siga pemain ganteng-ganteng serigalanya. Heeh, aduh. Gila akang. Ngan gantengna leungit aing kari serigalana. Ari si Kang Uwa aya di mana gitu Kang? Iya, lah, lah. Naon? Katigra. Alah, ada. Ada apa sih? Nah, si teh meuni cicing wae, matak naon kaul-kaul gitu si teh bisa meureun nyanyi-nyanyi. Ah, nah, atuh babari nyanyi mah. Jawab atuh sok pecakan. Kuring, heeh. Nyanyi naon sih lain? Kuring mah hayang nyanyi nyanyi lagu internasional. Ah, eta nu keren, nyerang lagu The Bagindas. Heuy, lagu naon? Lagu CINTA. Nah. Anjir, gelo eta euy. Oh, cik kumaha? Oh, Dengekeun. Bang, oh. Hah? Ka tukang musik atuh meta eta. Ah, teu kudu dimusikan. Meta barang mah geuningan. Teu kudu dimusikan, sok meta bayaran. Oh, naon? Ulahnya. Sorangan we. Sorangan wae. Dengekeun ku akang. Oh, cik sok, cik sok. The Bagindas. Bagindas. Bertahan satu cinta. Bertahan satu CINTA. Bertahan satu cinta. Bertahan satu CINTA. Gaul. Luka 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 moal beunang di ubaran. Kajeun tuturan paeke teu panas dalem. Cek mana wae atuh. Lain panas dalem, penasaran eta. Jeung bilok. Nah, si teh dengekeun dewek nyanyi atuh. Kumaha nya? Ah, teh mongkeun kadinya Kang. Anu menang latihan. Ayo nyanyi bikeun ka Afgan. Sagala oge kudu jeung ahlina. Afgan, Afgan. Afghanistan deh. Bisa nyanyi? Oh, atuh jangan ditanya. Lagu naon? Lagu Indonesia jangan ditanya. Oh, gitu. Bahasa Inggris jangan ditanya. Bahasa Sunda jangan ditanya. Bahasa Amerika jangan ditanya. Mana jangan ditanya, jangan ditanya bisa henteu. Oh, henteu. Balik ah. Bang. Ah. Ulah kaget, Bang. Bro. Ada apa, Kak? Bawa dulu. Wali Tajudin. Oh, Bapak Propos. Berat palit bisi we sugan aing sing ditilang. Heeh. Boga SIM soalnya. Tuh. Ulah kaget, Bang. Sorry bos, mengganggu nih gua. Waduh, kirain gua ada pentas seni di sini, kok lagi di sini ngapain sih? Kerkiwe lagi lalajo. Apa itu lalajo? Lalajo, lalajo perform. Wah, Gusti, naon? Igana ieu pertandingan Persib ieu. Oh. Nah, pertandingan Persib itu geuning priwitna ya jadi lain piriwit belegug teh belentuk sia juri ka aing deh. Aya pikir saeun naon nya? Ari mah nggak ganggu ya bos, gua ini lagi pusing nih, lagi ngeplay. Oh, teler. Play kumaha lagi teler gua. Coba gitu sia. Kelakuan teh anak muda kok kayak gitu. Ah, gimana gua we. Orai kawat macok nu gelo. Sawat gitu loh. Aduh. Jurig. Eta anu mabok kitu nya. Jadi aing teh kudu bilang wow gitu. Tong hina sia. Buru-buru aing minta duit hayang meuli inuman. Ulah kitu sia teh. Doraka si lain teh. Balik-balik kanan maneh teh atuh ngajieun karya ka nagara. Hah? Ayeuna ngajieun goreng kitu kumaha teh? Atuh lah nah atuh bere prage goceng bro. Isulah kitu sia. Bodoh sia, teu meunang aing teh polisi, hah? Sakitu garalak teh ah, dan naon nu penting ditewakna ku polwan we. Si belaku hayang teh ditewak ku polwan si eta mah nya. Nya ge polwan sia boga bedil. Anggarna di bedil, ah nah bedil dewek wae. Bedil di mana? Ah, dia teh ge bedil kene. Ai polwan bedil nanti pemerintah, ai bedil nanti alo. Ah, ulah kitu bos itu abi ge giringan deh gitu mah. Bere duit, edek moal. Moal, wah lamun kitu carana sia dinu lega sia. Sok modal. Ayo ayo wani jelema ye. Heuh, akan kuman euy paehan euy. Ayo aka kumaha ieu? Ah lawan we ai kira-kira nepi ngacaukeun mah. Oke tuh, sok atuh doa modal sia wae. Urang aja siapa ge? Leuheung mun ka siapa sia? Hah? Daik teh geuleuh ka mana teh? Bae duit, teu boga. Maksa-maksa teuing sia. Dipodaran wae sia sok. Kurang ajar sia jadi-jadi mafia mah ku aing. Nya ge dewek teh polisi lain polisi. Modal sia sok. Weh, tuh. Aduh si jurig. Ngetrek kana juga ngirung. Weh, tuh, aduh, tuh. Aduh, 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 aduh. Aduh. Alah dijenggut aing euy. Heueuh. Wih, aduh, wih, tuh. Di jurig ditakis di luhur terkena handap. Ih, sia teh kumaha mun aing tidak ini heueuh. Kumaha mun aing hudang? Ah, diteuing sia. Wih, aduh, wih. Deh, jurig ih, meni kitu wae ka aing teh. Heueuh. Ke atuh di WC. Ya, di dia. Ke ada aliran. Wih, aduh, wih, wih. Aduh, astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Waduh Gusti, hilang sudah kesucianku. Kehormatanku sudah direnggut. Wih, ini kitu jurig. Meni nyeri hate. Kumaha mun indung budak apaleun? Sia. Kurang ajar. Ulah, ulah, ulah. Dosa, doraka. Ah mengke we, ih jurig ih. Wih, ah, wih, ah, wih, ah, wih, ah, wih, ah. Aduh ya. Baik deui, baik Geus deui. melekuk dewa. Allahu Akbar. Aduh. Ulah. Ulah, ulah. Ai Malaysia. Meuli carek teh meuni hese pisan. Hah? Ulah. Ulah, ulah. Masya ada gitu mah. Awas ya ka Indonesia. Wih, aduh, wih, aduh, wih. Ah, ah cicing. Nah, kalau ka cicing. Enggak atuh. Pokok moal atuh kagok lah. Moal lah. Ah, ya mah. Panas urang kokosehan. Heeh. Ayo digenah-genah cicing. Heeh, sia. Wih, aduh, wih, dah, dah, sia. Wih, dah, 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 dah. Naon cilang-cilang kan? Oh, aduh sia. Eh siga teh. Lebih heulaan ku dewek kieu mah. Heeh. Ayo. Ayah. Sok ya. Udah. Udah. Ayah. Ayah ampun mang wajah kali-kali deui kurang ajar sia ngaresakeun masyarakat jurig sampah masyarakat sia. Hah? Ampun mang kurang ajar berep ajian pamungkas wae. Wah, tuh. Tah, lebo. Ayah jurig ayah bau. Ayah bau ayah. Hah? Bau. Nyon, bau. Oh, mau. Bau. Oh, mau lagi kalem. Dikasih lagi kalau mau. Bau aja cicing, kalem. Alah, terus tah. Tah. Aduh aduh alah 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 bau. Hah? Bau. Aduh. Aduh eta nepi ka teu seubeuh-seubeuh. Mau bau. Heuh, kalem kalem kitu mah tuh. Kasih lagi. Nah, ya, tidak berbentuk gas gimana? Berbentuk cairan sih ya. Aduh, gede aing. Nah, sok ya. Baik mah. Iya. Naon sia? Lagi play kita. Kurang ajar babaturan aing eta teh dikitu-kitu eta teh jeger sia teh. Mabuk deui wae ka. Naon sia? Dek ngalawan. Edeuk aing mah ngalawan ka maneh. Sok atuh. Kela assalamualaikum. Waalaikumsalam. Permios. Sieun meureun euy. Mabuk. Keur mabuk. Angger we mabuk oge sieun heueuh. Aya ka saya. Heuh, Jang. Heuh, sia kitu aja kamunya. Oh, nya. Urang teraskeun deui yeuh. Heeh, atraksi-atraksi sajana ieu. Beres. Hatur Kang Yoga parantos ngiringan rencangan nyarengan dina ngareuah-reuah pentas panaratas. Hatur nuhun, mangga. Sukses terus. Sari keprok teh Kang Yoga Sunandan Sunarya. Ya diterima. Ayo awal ya. Terus ayo awal teh. Aya naon ieu teh? Aya haha tepikeun we. Ah, ah. Ya, uun. Nuhun cenah puji. Heuh. Amang amang. Cager cager ai manyih amang. Amangna ai ai ang teh. Aya we ai manyih ka mana wae? A ima e i ima. A ima anyi ayeuna mah. Alalian. Ah bari a uling ka itu. Hah? Aya uling ka itu. Ka mana uling ka mana? Imah. Hah? Imah. Ulang teh euling. Oh keur geuling kamari teh. Heeh. Ongok ka uing. Atuh da teh nyaho sieun teh geuring maneh teh. Teu ala utuhna ane mah aing teh injem uing aing euling teh eueuh anjing ieu teh. Oh hampura we hampura geuring naon mah teh. Batuk. Hah? Batuk. Oh batuk aing anjing. Batuk. Hah? Batuk. Batuk aing. Batuk empleng eungeun. Bisa elak. Oh, stroke dah ya. Aing teh uing teh. Teh engo. Omong engo. Oh, ngomong bengo aing ta. Aleloy. Maklum etuk eta. Heeh, beri kesal ngadengena aing. Aduh nah, dibawa ka dieu negeri SD. Heuh. Keur siapa si Banjeng abdi hulu abdi ge pan gede. Ah, eta. Utak urang mah ameh ang alerkeun anyeli mah. Anyi we, anyi. Oh, mah alerkeun anyeli teh. Nyanyi ah. Nyanyi naon? Anyi aonye aing mah. Ayangku. Ayangku kaji. Aduh kadik kajak kedik kidadai. Jadi di adik kikipu kaji aja ah. Nah, anjing gitu balai gitu sih Neng. Heeh. Si bau. Ketawa anjing. UAE ya, oh itu nih. Kumaha sih teh? Eta uja bang, oh nu kitu ing. Oh jalele ah. Sok. Alele ah. Sing bentes atuh maneh teh. Sing bentes artikulasina. Ya lulu ya. Alulu a. Lah sia mah. Tula tuja eman gong. Ula kujan maman. Seureuh leuweung bae. Eueuh eueuh ebeng ai. Ucing ketinggalan song-song. Ucing ketinggalan song-song. Karunya aji. Nah, make di karunya ucing ditinggal ong-ong. Itu ha iya we tinggal ong-ong aji teh. Nyanyi aduh aji olaka maneh mah olaka sia. Si goreng patut begitu. Teu ua teu oja ucing inggang ku ong-ong. Mah anjing amah apil maneh mah apil. Kitu we kalakuanna teh. Meni sadayana meni gararanteng meni kararasep sanajan ngaramangna kitu. Amin amin anjing. Aduh kita ku si eta. Naon? Ngahaturkeun si mah pangabaktos hiji ya diterima. Aya pikir naon? Hei juga rek lah. Ya teh ketok ketok lain ketos lagi. Heeh, aya cager maneh. Heeh heeh. Kuka kuka. Wing kuka. Cager. Heeh heeh, itu budak dieu heula di dieu ieu teh. Kuka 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 kuka. Hah? Kuka kuka kuka. Oh, rek ini kuka kuka. Rek ka mana? Kuka kuka. Hah? Kuka kuka. Oh, meri pulsa. Kuka. Meri Coca-Cola. Coca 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 Coca. Nah, jadi Coca Coca Coca. Oh, rek nyuruskeun KTP. Coca Coca. Nah, rek Coca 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 Coca. Eh, hayang macet sama anjing sia meni. Anjing atuh sia teh. Anu jeung ngomong ka itu. Keur boger beuleunya si eta mah. Mangkokos prima. Lah haturkeun sia mah pangabaktos hiji. Diterima. Aya naon teh? Eta ngomong mah kitu. Aya haha tepikeun. Siap. Diucap. Naon anjing? Aku ku sia. Naon? Saha nu markosa ucing aing? Katebeuna buluna aya buuk sia. Sia nya nyaho anjing. Ah eueuh. Aya buuk rada garing. Ucing aing nepi ka hayang buah hasil. Aku sia. Teu nyaho anjing. Wah, aing mah. Sia sugan. Henteu aing mah. Maneh? Henteu. Aing maneh? Henteu aing mah henteu. Ya ayo. Aing mah atuk imah. Wah, teu mungkin. Maneh, maneh sia. Abdi ge sami henteu. Aing abdi mah diperkosa ku batur. Mun abdi nu diperkosa teh. Aduh, kabeh. Heueuh. Aduh. Lamun panggih jelema. Wani bae. Bisi bae. Kotaran bae. Paehan bae. Pokona mah saha nu ngaganggu rumah tangga di keluarga aing. Paehan aing. Wajib aing. Hah? Ai suara bedil lalaunan sia mah aing ngomong pangkarina. Ai suara bedil lalaunan ai pangabutuh tarik sia mah. Kumaha aing? Geus geus geus.